Dikira benang corona. Oh, Dre. Tadi mainnya nih. Aya bae aing mah. Aing di imah wae ngerjakeun tugas guru mah teu aing ngaranna ya. Oh, Kangen ieu ka maneh. Bisa cari batur. Ayo lah, pulang senang batur lah. Seru teh. Boleh, Bu. Yuk lah, gaskeun. Pak, Pak RT geuning teu koneng-koneng. Padahal teu tunggal unggal poe. Atuh ada teh da karere tanduran, terus hayang panen. Atuh ari emam kumaha, Pak? Makana emam budak, karunya geus boga beas. Teh sakedeung deui ge bansos datang meureun. Bansos, bansos. Pak, itu tanggal kalapa arilikan, Pak. Bisi aya nu maling. Kayak urang dikirena urang nu malingan. Eta teh amanat. Kumaha lamun bos teh digaji, Bapak? Terus da kumaha tuh da urang teh bisa naikkan tanggal kalapa na. Taek sinaha, tah taek sinaha. Maksud ibu mah tungguan, ilikan bisi aya nu maling kalapana. Oh. Gua teh ngala urang. Teu bisa urang mentang ngala mah. Sari tuh kan itu. Ilikan bisi aya maling, si maling dia mah. Mana sih emang teh? Kalau jojogedan, goblok. Kan teh kabisana tutah titah bae ka salaki teh. Tah nah kalapa naon kanti lah. Amat lah, ayo maling. Lah. Ah, isuk oh nu makan hiji ge acan. Anjog jam sakieu deui, geus burit deui. Erek menang lauk na kumaha tuh ieu aing hayang menang menang lauk teh. Wih, alamat dicarekan deui bae ku pamajikan balik kumaha deungeunna. Kumaha atuh ieu mah? Yang deungeunna eueuh. Erek balik ke sieun ah. Ngambut di daerah ti isuk. Weh kieu can anggeus keneh bae. Padahal mah tepati lega-lega teh nyambut teh ye. Keur mah caina gede ongko ieu teh di parendetan heula. Lain teh pendetan heula nu nyambut teh. Bar. Eueuh jeung si Icengan we. Kumaha ieu? Jam angka. Kumaha? Kalau bengong Be, uing eueuh badahna. Ayo. Eta ni mu uing. Aing. Hoi. Ya monyet mah itu isengan Mang RM kan langsung aing goblok. Aing nanam dadakan. Itu aya Mang RM, sengsengan. Aduh tuh. Jalan tuh aing tuh bersih heula. Lagi mau bantuan dong. Beres. Buat ya Mang RM. Ya korban hidup sih. Buat. Weh, bakal jarah teh, bakal jarah teh, bak. Wah, ira-ira panggil digendir ta dua surut tah. Kebiasaan nggak kalau ngebuntung aing teh. Kumaha urang ayeuna? Oput bisa saeutik deui. Orderan rampok, ya mana saya di hari mah bae. Her, aing puguh tadi teh terngimplang gitu ya. Sarua lieur aing ge di imah geus sagala eueuh. Komo babandan urang geus dijarualan ku aing. Pamajikan ngagauk bae, balik teu meunang duit, balik teu meunang duit. Le, sugan sia aya Ide nya. Ide boh naon? Kemana bos? Goblok geus teu nyambung sama ditanya saya, ide teh ka mana? Aduh, aing bule. Balanja we kieu mah nutup bos. Alah, ampun bule mah. Abo sia mah kudu ngaboroskeun bae kejo aron aing kunyuk. Heeh. Aduh, Orderan naon atuh bos? Aing nanya kayaknya nih si Tohir jeung aing keur lieur ya. Tah tadi urang nya kan udur pangayahna batur karek sabatang sia mah dua bungkus dikenyot kabeh di tangga. Jalan aing naik balanja bos, belanja baju, shopping, boh naon atuh. Yang madang Bule, Keren. Aing nanya teh nyeuneh boga ide teu. Nah, ujug-ujug kana balanja. Sia urang ganyong sugan le. Heeh. Urang ka manja euna bos oh. Ieu. Atuh ieu we hir. Aing teh tadi teh keur culak silek bae teh turut gawir sugan aya barogeun sape urang jual bae ka Haji. Haji Duo, mainnya sok dengan sape. Milu milu bos milu. Yang nuhunkeun gepel. Bos milu. Sia teh leumpang dolo komo dilumpak bising aya mah hansip, mahae gira sia hansipna nya mun urang kanyahoan diubar-ubar kumaha sia yang beunang meureun. Goblok geus. Cepet bos, lompatna cepet urang mah. Cepet ngagoler sia mah aing sia ngagoler berubas. Riweuh ke mah labu mangkuna kumaha. Akor saya lain. Aduh, ampun aing si bule. Hak Makan tak buah gogos ku sia kunyuk. Bos aing sapu, sapu nu saha teh? Ku bapak sia. Teu boga bos, nu aing mah tuh. Aduh, Aing mah yang di apel. Jumanta. Durian. Dengekeun aing Jumanta sia. Aduh, ampun. Nyaho. Kumaha bos kumaha? Matak oge urang neangan sapuran usaha. Ini keur ngariungkeun. Lamun ngabadog sapu aing mah karo sarua beleng ngabadog ngaranna ngabobol nu aing. Tuh daripada oh bos. Mending nu aya. Oh, bos. Poin dikenyot pisan geura sia tunggirna. Terus sieun bae kolot sia mah. Tapi urang keur bulan-bulan kamari asa ngirim ARM, bos. Keur melak sapu. Eh aing curiga teh ari Mang RM mah. Cokor siok mah ditalian geura hayu bae ku cubak-cubak siga budak. Ini juga di korsel teh bos. Ombak bayu. Budak teh. Bayu hideung meureun ombak banyu belegug. Oh, ombak bayu, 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 bayu saha? Mang RM mah lamun melak sapu sok dibalik pakang mah. Nya. Jadi moal nya. Tapi teu, tapi sok kenderna sok ditungguan bae sama eta mah di kebon teh. Kadang-kadang jeung budak mah jeung pamajikan ditungguan. Wallahu alam bela bu, insya bu, usaha. Mun Siap atuh lah. mah do DP beungeutna bos. Aduh, tumben tuh. Nyambung. Dodet-dodet beungeut sia dikoret tah. Buat buat buat. Ayo, ayo, ini bisa malu Pak nangke. Usaha lamun lumpat. Sonicnya. Dede, hati-hati Dede. Iya, siap. Nah, segera blok kabeh, bukan anak buah teh mah. Bos, arek andi, bos. Aduh. Sia mah bre. Usang geuning, bos. Sia mah geuning kalah beuki sakit teh kelek, poin berpengpelangan pisan nya. Tak tadi aing ngomong nyabut sapa nu Mang RM. Age tuh, bos, age. Tadi Ya, atuh. tadi belegug. Oh, beneran pengumuman RM. Tapi kela bos. Minta heula kurang. Isina ya mah hae hansip galak zaman men. Oh, bos, bos. Sok nu saeutik mah teu sanggup bos eh. Le. Sakieu mah cetek, bos, eueuh nu leuwih gede, bos. Sia tacan geng nyobaan geus ayeuna mah sia kan anak buah anu pangorana, lamun dina kerak sekti mah sia teh si pakai. Ah, Pangorana gede ieu ge, bos. Coba acakan cabut heula. Cabut le. Siap. Kabeunang kabeh ulah kapotong. Kuat teu le. Kuat, bos. Aduh, bos, berat geuning, bos. Sia mah. Payah awak be gede nya le. Sia mah da ilmu jurus monyet ngorehan tah nu teh aing teu dipake. Kuat, bos, ieu energina aduh. Hir, coba. Bener-bener, Hir, bos. turun, Hir. Ah, ieu mah kuat urang ya, bos. Beurkeun, bos. Sia congkreng padu ngomong nambah ae lah. Saeutik di bos, hese. Ah, loba aya mah teh jalan. Berat bos, sakat tah bang saut tah. Ayo, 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 ayo. Lah, teh ngajarkeun bae kejo aron hungkul sia. Oh, bos, oh, sia mah, bos. Angker-angker bae kena kudu ku aing kuat, bos. Jol aku bebanguk sia ya duanana. Ah. Ya, bismillah lah sagalanana teh. Siap, bos. Bismillahirrahmanirrahim. Poho. Tuh goblok. Balap sia. Bisaan sih bos eh. Udah we zaman mah teh ngabaralangep bae boga anak buah teh sia mah ampun ampun. Duh, tidak teuing. Kuat, kuat. Ih, gue. Aing gue. Eta sapunan di dieu teh. Iya lah. Beuh gini. Iya, bos. Sia mah mau pakai Tangkalna belegug, eta mah lain sape tangkalna. Si erek bercocok tanam kan sih. Si engge sia mah tadi kok milu ngarungsikeun bae. Iya, be lah. Ini micin teh putar-putar zaman sih zamanna. Bos, ieu sapuna dina, bos, jang naon nih? Dipasak na onyong-onyong imah sia bule. Ampun sia mah ngerebek bae sia zamanna geuwat sia mah aduh. Ngarungsingkeun cing. Wah. Haram jadah teh eta budak saha nya nu lumpat donggar aing goblok teh ieu aing keur nguseup teh ngeunah-ngeunah donggar deui. Wah, budak saha nya? Ayo, ayo. Eta budak saha tadi nu lumpat? Eta marelingan sapu aing tah. Kurang keur nguseup di tonggar kalah ku jubar. Ubar ke ubar. Ah, balik deh. Ayo, ubar. Ayo. Tonggal ku aing sia. Tinggal nyelat deui. Haram jadah teh aing keur nguseup kalah ti kecemplung aing ngudag teu rajeun ah mending balik. Ih, aing teh nu sape geuning cek aing mending bawa bae ku aing jang pamajikan lauk teu meunang mending gantina sape balik ah. Teu rajeun eueuh mah. Aing seriana aing eureun. Jeung sate itu jamaah itu tadi sing modar katenggar ku aing, ari sia kalah malodar sih nah. Naon teh si Tohir teh? Lagian si bos naha, kurang kalau eureun teu bebeja. Itu jamaah itu si modar tadi katenggar ku aing, ari sia kalah ngagurubah siga bagong. Itu jamana, Bos. Ayo. Sampai na, Bos. Bruh. Ya. Wah, aing diudag sia sampai ka mana teh? Bos. Aduh, kok saga bos. Itu bos. Ngeremna udah ya, Bos. Kuek, kuek, bos. Kuek, kageh, kageh. Aduh, Bos, ngeremna udah, Bos. Makan teh, Bos, makan, Bos. Goblok guys ya, gara-gara nuan RM yang jadi apes. Terakhir. Aduh, ya Allah. Geus bang jauh bos. Kena. Oh, ngerenang ngerenang doi ting. Si RM aja suang ngajak gulung sakalian ku aing lah. Oh, wah, dodet bos, banget bos. Pusing bule, capek aing ah. Makan bonong ku ini le. Aing tinggal dong karena kacau asa popoekan deudeulean eh. Oh, tahu ditabrak. Oh, geus sugan aing dikira aing rang datang kacauna anjing. Nggak tahu tuh salahna nah. Nyana si gue. Kira punya bawa salah sudah pernah bedog. Ira-ira mah nya tong milu le. Sakeun bos. Pandologna nya mah. Baik siapa nandir? Tadi kan dile. Ih, kemana? Aduh. Poho bos tadi lah gerak gimana? Siapa? Urang tadi dibawa ku nyana kitu. Urang erek nah bebedak lompatan siga bagong diuber-uber gugug. Capek oh bos oh. Eh capek-capek deh bule. Siapa bisa diet ini? Kalian. Ini cokot-cokot ieu. Erek adan burit keur mah sok mabeulit jeung adan buat balik lah. Bos, ayo ya ka korsel bos. Saya syuting bos. Latih. Buru buru buru. Siapa bos? Aing ka korsel sing telat ieu jam berapa bos? Nya ke korsel rek naha bule. Main ayunan lumayan. Eh si bule mah sok mandi bola ongkok. Masa kecil kurang bahagia bule. Bule. Siapa ada kerletiknya di ayunan di Tangerang Rusi. Ya enggak masuk bos, ayunan kikit lah tadi. Aduh, bule. Balik lah, sia nu. Anu bos, tungguan bos, tungguan. Bos, tungguan bos. Bos. Aduh, baik gitu. Lebok ya. Lebok was. Iya lah. Gara-gara itu goblok. Makan teh gulawe. Kan potong sia tadi. Huh, udah anak buah kudu diwaradalkeun kabeh. Huh, aing mah keur mah banda teu meunang. Duit Number 1. Ini bohong. Goblok geus teu nyambungi sama ditanya saya, ide dia ka mana? Aduh, aing. Balanja lagi mah nutup bos. Salah ampun bule mah. Bos, rek ke mana bos? Karena sok saya itu teu sanggup bos eh. We, Sakieu nu leuwih gede bos. Nah, sakieu mah cetek bos, nu leuwih gede. Awak gede. Bos. Sia mah. Aing sia siapa nanti? Iya, mulai siap. Kita mah lain capul begung. Goblok teh.